itu nanti boleh itu ka dia tuh bisi. Bapak ngalih ka dia tah. Ibu di dinya. Ya, di dia. Ayah di dia, ibu di dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsadana ila sabirir rasyad. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul jawad. Bapak ngalih ka dia, mang eta mang dia ada di ngalih ka dia. Yang jadi awewe lah. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul jawad. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam sayyidul wujud wa asrafil maulud wa ala alihi wa sahbihi bararatil kiramil mahmud amma ba'du. Di lawang pasep nah emak dia teu ngap. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah dina ieu waktos urang sadaya tiasa kempel dina ieu pertempatan kalayan qada qadarna Allah taala bumina teh disdede sakumaha katerangan meningakeun kullu syai'in yazri biqadari. Perkara naon wae berjalan dina qada qadarna Allah. Tos kitu we qadar Allah mah. Nah ari ti beurang nepi ka magrib nepi ka isya halodo. Nah ari geus isya rek yeungit ka dieu beureuyak ti hujan. Itulah qada qadar saha Allah. Jadi dia orang kudu yakin yen manusia berjalan di qada qadarna Gusti Allah. Teu bisa kahayang urang, teu bisa kumaha ceuk urang. Da urang mah sakadar ngajalankeun nu geus diguratkeun ku saha Allah Ta'ala. Itu perjalanan manusia. Mata lamun urang apal kadinya, inget kadinya, muarek aya stres, muarek aya naha bet kieu, naha bet jadi kieu, geus kitu tidituna. Kullu syai'in yazri biqadari. Kabeh berjalan ngalangkungan qada qadarna saha Allah Ta'ala. Ieu anu wajib diimankeun ku urang sadaya. Ngalih ka dieu. Saha eta? Pameget sih. Oh nya. Ya, kosong ya. Jadi bahasa urang anu sok biasa diucapkeun diusahakeun eta ucapan sing nepi kana ati urang. Manusia hanya berencana, bahkan lain wungkul ucapan bibir eta teh. Kapung-kapung mah dijieun status teh. Manusia hanya berencana, Allah yang menentukan. Piliran kejadian manu teu ngeunah katarima ku ati leweh gitu, amok-amokan maka eta ucapan asupkeun kana hati urang supaya urang kaasup jalma nu iman kana qada qadarna saha Allah Ta'ala.
da teu sah imana lamun teu percaya kana qada qadar Gusti Allah. Geus kitu we rencana Allah teh kabeh gitu. Makhluk nu aya di alam dunia ieu berjalan di nu qada qadar saha Gusti Allah. Cek urang bahasa kabeneran teh ku kabenerannya rek init hujan ku kabenerannya panggih jeung eta lain ku kabeneran geus kitu we kitu aturan ti dituna aturan ti Gustina geus kitu guratanana geus kitu takdirna. Maka keur urang mah jalma iman jalma Islam jalma tukang ngaji sing yakin teh kadinya teh dalamun urang yakin kadinya atuh da kari kieu oh iyo takdir Allah teh oh iya gitu. Moal stres moal sieun hujan moal bingung gitu da kapeung hirup mah kitu teh ada manusia aya dinu jalur qada qadar saha Allah taala kari ngimankeun we keur urang mah tong kudu jadi lieur jadi stres naon we ieu mah nu keuna ka diri urang kabeh teu leupas tinu qada qadar saha Gusti Allah. Akhirna tuh kana hate tenang kana awak lintuh gitu dah. Urang na atuh bebas sieun kabeh ge heuda geus kitu atuh. Teu geus berjalan seperti kitu. Maka tatkala jalma anu curhat itu abdi kumaha kieu-kieu heueuh deui cing sabar we atuh. Sok aya boga masalah kieu-kieu masalah abdi geus kumaha da kitu ti manana ti dituna berarti kali kumaha sabar gitu tah geuning eta oge dulur-dulur sadayana dina sakedap deui urang mayunan milad perbaharui deui kesemangatan urang sadaya dina aurat urang dina sholawat urang kade bukan naon usahakeun kitu dai sholawat mah sadayana agung sadayana mulia lamun urang rek muhid kabeh atuh moal kawaktuan abdi hayang muhid sholawat ieu hayang muhid sholawat ieu hayang muhid sholawat ieu kapeung-kapeung ti setan eta teh datangna teh geus istiqomah ini ieu terus ngahadiran pangaosan rangkeun padilah sholawat ieu kabita ku eta nu heubeul eureun nu alus mah nu heubeul beuki dawam nu anyar dikeureuh eta nu alus ngan sakira-kira lamun seug gitu anu anyar moal bisa istiqomah tong miceun anu terus da tatkala doa geus istiqomah ieu seperti radio seperti naon radio ari geus boga mah radio gelombang mah kumaha urang we muih-muihna mah hayang citra puihkeun ka naon tah ka citra hayang kayusan karimuihkeun ka mana radiona kudu boga 3 boga 4 atawa henteu hiji we kitu geus we wiridana mah hiji ngan urang gulak-gilek tah hajat urang gilekeun kana hayang usaha gilekeun kana hayang babari jodoh kitu keur nu jomblo kitu ieu mah gilekeun deui kana supaya ieu salaki soleh gilekeun deui supaya pamajikan ulah cerewet keur nu cerewet ieu mah nu bager mah ulah terus gilak-gilakna teh kusaha ku urang doana mah amalan mah mana eta we gitu jika seperti urang boga naon tadi teh radio Gus lamun dinu radio di Sumedang radio teh aya 8 stasiun radio teh boga tuh kudu meuli 8 hiji we gilak-gilak we ku urang itulah dina bab doa
Maka dina mayunan milad ieu sekedik dina kitab Khazinatul Asrar tentang sholawat nariyah. Wa yuqalu laha inda ahlil asrar, dibahasakeun di ngaranan cenah laha kana sholawat nariyah, ieu di ngaranan sholawat nariyah inda ahlil asrari, mungguh ulama ahli rahasia. Ari kana rahasia mah teu apal sarerea dengareuna ge naon rahasia. Ieu aya ulama nu mengungkapkan gitu, aya ulama nu ngabahasakeun yen sholawat nariyah teh cenah inda ahlil asrar, mungguh pendapat ulama ahli rahasia. Disebutna teh naon miftahu kanjil muhit. Ku ulama nu apal rahasia ngaran ieu sholawat teh disebut nyaeta miftahu kanjil muhit. Ari miftah teh kunci, ai kanji teh gudang, al muhit nu tersimpan. Jadi miftahu kanjil muhit teh kunci gudang Allah anu tersimpan. Tah sholawat nariyah teh kunci gudangna Gusti Allah, nuku Allah disimpen eta gudangna teh tah kuncina teh naon sholawat nariyah. Ieu indah ulama ahli asrar, mungguh ulama nu apal kana ilmu rahasia. Henteu sadayana ku Allah dipaparinan ilmu rahasia. Da ieu mah futuh, ieu mah pemberian ti saha? Ti Allah Ta'ala. Nu ngaran rahasia mah putuh pemberian ti Gusti Allah. Tah bisi hayang miliki, bisi hayang muka ieu rahasia, maka gudangna rahasia Allah nu tersimpan ieu aya dina kuncina gudang Allah nu tersimpan teh aya dina sholawat nariyah. Maka tatkala urang geus ngaistiqomahkeun, urang geus ngadawamkeun kana ieu kunci gudang rahasia, atuh rahasia naon wae, urusan nu sulit naon wae, perkara anu hese naon wae, tatkala geus kabuka kuncina kabuka moal kabuka kabuka. Maka usahakeun ieu ku urang istiqomahkeun dawamkeun bieu pisan. Abdi bieu ngaos tadi Tegahan Sari Tamang Haji Jenam tu kata Sumping tu kata Acan Si Agung aya keneh gitu Mah Haji Asep Haji Dadang gas teh nganteur adina kemana sholawat nariyah 11 subuh 40 hiji wengi paksakeun 100 nampi cek eta keluarga Haji Dadang insyaallah apa balik we dina mobil ngobrol nya horek ieu mah geus ka Ustad Ahmad jauh-jauh aing ka Majalengka cek Haji Dadang dia jauh-jauh mangga tarusin ka Ustad Didin bieu ngobrol aing ongkos gede cenah bensin biar gede nya horek dibere salawat dari mah geus ka Ustad Ahmad cek Haji Dadang ama olok ongkos gitu tah dia tuh jangan ngaran-ngaran kamaja gitu san jajan itu orang antar kamaja cenah adi hayang nyieun syariat ka kiai gitu masalah usaha cek kiai itu dawamkeun we da moal aya nu ngaleuwihan ti doa nu sejen cenahnya sholawat nariyah mah asal bener-bener istiqomah unggal geus salat 11 cenah subuh 40 hiji penting 100 rahasia kasulitan anu kabuka meureun teu bebeja osok maca sholawat ngan mangawe nampingan geus daek kana mobil cek Haji Dadang nyaho sholawat nariyah keneh mah geus ka Ustad Ahmad mahal ongkos aing deak bensin deak sabaraha bieu pisan
biar sanes ngadongeng heubel bieu tos ratinan dia ngadongeng gitu. Nah, ieu rahasiana teh aya di sholawat nariyah ya. Ngan aya anu di oven maksudna di naon terbuka gitu. Aya anu memang pribadi we gitu bari jeung rahasiana teh geus karasa gitu. Sabab ieu sholawat nariyah mah cecekelan sakabeh para ulama. Sok tanya ka ulama mana, kiai mana, pastilah ngadawamkeun kana sholawat ieu mah gitu ya. Pasti ngadawamkeun kana ti sajaba sholawat nu saja. Pasti ieu mah kadawamkeun. Ta cenah sholawat nyariya teh inda ahlil asrar munggu ulama ahli rahasia dina kitab Huzinatul Asrar miftahu kanjil muhit linaili muradil abid. Jadi gudang kunci gudangna anu tersimpan keur ngahasilkeun pamaksudan hamba. Tah urang teh geus boga ieu cecekelan ieu anu mana ieu cecekelan teh anu dawam kana ieu sholawat teh lain ulama-ulama ahli. Sahingga abdi wani sumpahna ieu abdi. Nuju zaman pangersah apa oha jelegong nuju aya keneh ulama sepuhnya wali ngahaja nyuhungkeun ijazah sholawat nariyah nyambungkeun sanad ka anjeunna diwaler ku apa oha pokna teh hayang ijazah sholawat nariyah mah ka aden we ka pengaduan heubeul gitu. Berarti nya seorang sepuh geus percaya gitu kanu janten putra yen anjeunna matak ijazah ngamalkeun kana eta sholawat. Sahingga keur anu kasebutna gitu sok mulai ti ayeuna Januari 2022 tanu tilu eta niatan ku urang ulah pegat geus dimulaina rek istiqomah di mana ditinggalkeun kodoan mana hiji sabada salat ulah pegat sabaraha 11 terus istiqomahkeun ku urang ku ngatos salat 11 mana kateranganna ieu kateranganna wa qala sareng ngadawuh parantos ngadawuh wa qala sareng ngadawuh Syekh Maghrabi Imam Maghrabi ngadawuh kieu man dawama alaiha qala Imam Dainuri ngadawuh Imam Dainuri pidawuh Imam Dainuri ieu wali nu ngadawuhkeun percaya ka wali percaya da wali mah salamina innama yakhsyallaha min ibadihil ulama jalma nu sieun ku Allah teh nya para wali dawuhan Imam Dainuri itu seorang wali besar ahli Allah wali itu nu salamina hatena sasarengan jeung Allah ngadawuhkeun kieu man qara'a saha jalma nu maca ieu jalma hadihis sholata kana ieu sholawat nariyah dubura kulli sholatin tiap atau salat ihda asyrata marrah 11 kali sabaraha kali 11 wa yattakhiduha jeung ngajadikeun jalma kana ieu salat teh wirdan kana wiridan dijadikeun wiridan sabada salat bahkan usahakeun di mana rusuh teh kodoan mancina kodoan jika kieu misalkan magrib rek ngaos ieu teu kaburu geus isya we tamahan ngodoan niatan nu tadi magrib gitu. Lamun urang istiqomah lamun urang dawam dina ieu anu sabaraha 11 layan qati'u rizquhu moal pegat-pegat rezekina ieu dawuhan Imam saha tadi teh Dainuri layan qati'u rizquhu moal pegat-pegat naonan cenah rezekina berarti ngaran teu pegat-pegat teh kumaha cek urang mah
terus we ngocor. Ari nu ngocor aya we kitu rezekina teh moal pegat-pegat. Ari eta lamun teu pegat kitu kauntungan karugian. Bu kauntungan. Kade ulah nganggap teu butuh ku rezeki da kelas urang mah naon keneh butuh keneh gitu. Kelas butuh urang tah cek dina kitabna la yanqati'u rizquhu moal pegat-pegat naonna cenah rezekina. Ieu dawuhan Imam Dainuri la yanqati'u rizquhu wa yanalu jeung bakal menang jalma al maratibal aliyati kana martabat anu luhur wa daulatil ghaniyah jeung bakal jadi jalma nu sugih. Dawuh Imam Dainuri. Jadi jalmanya atuh geus kahati lamun jelema rezekina teu putus-putus terus ngocor bakat kuminang lila-lila mah tah ngocorna rezeki teh jadi sabak kitu ai ngocorna naon mah teu putus-putus langgeng mah kitu. Ya, ieu rahasia anu sabaraha? 11 la yanqati'u rizquhu moal putus rezekina teh. Moal putus rezekina. Sehingga ku Allah bakal dijieun jalma anu maratibul aliyah martabat anu luhur kedudukan darajatna wa ghaulatul ghaniyah dijadikeun jalma nu cukup dina urusan kahirupan. Ngan syarat ieu kudu kumaha? Istiqomah gitu. Puguh teu istiqomah cenah abdi mah da salat subuhna sok jam 8 wae atuh nya moal istiqomah teh. Dan niatna ge usoli fardu subha subuh jeung duha saetu mah dihiji. Ai lohor cenah di sawah keneh henteu salat lagi nya henteu atuh eta mah geus moal pangih jeung kamulyaan karizkina geus putus gitu ya. Komo salat subuh maka de ieu kunaon sababna dina bab salat inaon wirid bab rezeki dina kitab-kitab ilmu hikmah rata-rata geus subuh. Tito salat subuh nepi ka bijil panon poe Allah ngabagi rezeki manusia keur poe eta. Mun dagang payuna sakumaha nu meunang rezeki payuna sakumaha matak lamun geus subuh hees keneh geus geus moal kabagian jatah itu cekolat mah dipacok entong waka ayeuna mah teu salat subuh sare keneh ayeuna mah geus salat subuh na teh salat subuh sare deui matak naon cenah ngawaris kana pakir mun jelema sare geus salat subuh mata kirup sangsara tong nyalahkeun sasaha lamun pagawean geus subuh sare nya komo ieu mah salat subuh henteu ngaborangan udang-udang jam 8 subhan niatna oge cacak-cacak geus subuh sare ieu mah mata kese kana rezeki komo lamun teu subuh-subuh geus eta mah mata lamun hirup susah lamun hirup loba kabingung wilujeng we eta. Naon sababna? Atuh subuhna naon keneh? Atuh hees keneh subuhna. Ieu rezeki jelema teh tah keur poe eta teh ditangguhkeun teh iraha subuh itu. Tak paingan dina subuh mah dilobaan berarti 11 na dibaca nu 40 hijina dibaca gitu. Tah kakara 11 unggah geus salat geus matak jadi jelema beunghar. Geus matak rezeki moal putus ieu ku urang kudu dipaksakeun. Kudu urang bisa mujahadah merangan ka hoream da batur ge nu buka rahasia kabuka asrar sholawat naon wae teh ladang merangan eta naon ka hoream urang mah doa sahaream henteu kitu eta mah kari milih naha nafsu nu meunang naha urang nu eleh atawa hayang urang nu meunang nafsu nu eleh kari milih wae eta mah ngaran-ngaran perang mah aya nu meunang aya nu eleh kitu. Mun urang tunuh keur wiridan disarekeun saha nu meunang
nafsu urang nu eleh. Lamun ayeuna tuluh dipaksakeun nafsu eleh urang nu menang, hayang kasebut nu menang, hayang kasebut nu eleh. Ari Persiboy hayang menang, ari diri sorangan hayang eleh mah nya. Hiji tah nu kadua awas ieu masih kene aosan sholawat nadia. Waman dawama nu ngadawu tetep masih imam dainuri kene. Waman dawama alaiha ba'das sholati subhi sabada sholat subuh kulla yaumin unggal poe ihda wa arba'ina marratan 41 kali yanalu muraduhu maksud naon wae moal nepi ka teu tercapai. Yanalu muraduhu bakal hasil jeung nu dipimaksudna bahkan ngaleuwihan nu dipimaksud. Mun geus istiqomah tadina subuh 41 ya, maka bakal dihasilkeun maksudna bahkan ngaleuwihan nu dipika maksud. Dina kitabna ya, dina kitab Hazinatul Asrar kieu ngaleuwihan teh butuh duit teh 10.000, nah ari aya rezeki 20.000 kitu. Berarti leuwih ti nu naon ieu? Nu dipika maksud kitu. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, usahakeun teh jaieun cecakalan gitu ya. Ku urang istiqomahkeun ku urang. Salajengna wa man dawama 'alaiha. Wa qala al-Imamul Qurtubi ngadawuh Imam Qurtubi. Ieu dawuhan Imam Qurtubi ya. Imam Qurtubi teh wali kutub. Naon wali kutub teh? Wali anu dibere uninga ku Allah Ta'ala nasib jelema. Wali kutub mah si eta pinarakaeun si eta pisul apal wali kutub mah. Itu. Sabab wali teh seueur aya wali abdal, aktob, amjad, autad, kutub, nu puncakna sultan aulia. Ayeuna pangkat saha? Pangkat wali. Kutub, aktob, ayeuna nu ngadawuhna kitab Qurtubi teh nu ngaranna teh Imam Qurtubi, tah nu ngadawuhkeun ieu shalawatna dia teh Imam Qurtubi. Lamun urang dawam 100 unggal penting. Aul ta'atawa leuwih hiji naon parroja maka bakal ngaleungitkeun saha Allahu Gusti Allah hammahu kana kabingungna jalma wa ghammuhu jeung kasulitna eta jalma. Jadi cenah kauntungan lamun urang maca sabaraha? 100 Iman 100 dawuhan Imam Qurtubi hiji bakal leungit ku dileungitkeun ku Allah kabingung kasulit kasusah teh bakal leungit mangkaning eta ngobrol jeung orang-orang kedokteran sampai saat ini can pernah menemukan obat bingung can aya sok saha nu pernah sakola di farmasi tanya naon obat bingung resepna weuh teu apaleun pangneangankeun obat bingung tah ku sholawat nu 41 mah ieu bisa leungit naon teh anu 100 mah bisa leungit kabingung kasulit mangkaning geus bingung mah keneh teh sok loba ngahulang ngahulang ngaladang ngahulang atuh darah naik ngahulang mah awak begang pikiran ruwet teh cek Bang Deden mah kadituna jadi kapae cek teuing rek disunatan meureun eta itu ieu usahakeun tah istiqomahkeun terus ku urang
da lamun dibuka atau ditanya rahasia natina ieu sholawat mungkin geus dawa mah nya secara jujur secara terang-terangan mah geus sabaraha halila kitu urang mah teh karasa henteu kitu. Ya alhamdulillah. Ya. Alhamdulillah tah kabingung nali wa kasyafa qarbuhu wa darrahu wa yasarra amrohu terus digampangkeun urusan naon wae teh anu biasa istiqomah di nu 100 mah urusan naon wae teh dikumaha cenah digampangkeun moal aya urusan anu sulit moal aya urusan anu hese ieu urusan kabeh dikumahakeun digampangkeun wa yasarrahu jeung ngagampangkeun ka itu jalma saha Allahu Gusti Allah amrohu kana perkarana ieu jalma wa nawwara syarrahu jeung atina bakal caang ari nu caang mah hirup hatena teh dan nu hese dipapatahan hese diwurukan teh atuh jalma nu geus paeh naonna hatena entong wa listrik ieu kajen teuing 100 watt boh lamna ari alirana paeh teh alirana hurung mah moal begitupun hate ya apalah arti kasep ganteng ari nu kitu na paeh berat teh mah moal main teh mah apalah arti ganteng jeung kasep lamun nu kituna paeh apalah arti kehidupan jelema naon hartina hirup jelema lamun seug hatena naon paeh maka tatkala hate urang hayang caang hate urang hayang hirup usahakeun istiqomahkeun unggal penting eta sholawat nariyah ulah pegat sabaraha 100 dadawam teh kuduna mah geus leuwih geus nincak kana 313 dawam teh geus 3 taun mah 100 kapeung gitu kapeung maca kapeung gitu kapeung macana teh ari aya rotinan kieu we di eueuh mah rotinan anyo teuing keur naon ya kitu gitu. Terusna wa a'la qadrahu luhur darajatna jadi kedudukanna teh bakal luhur darajatna terusna wa hasuna haluhu alus tingkah lakuna wa wasya'a diluaskeun naon rizquhu rizkina dibukakeun sakur-sakur pirang-pirang panto kasayan ya dijaga diraksa tina sakur-sakur badai musibah ieu dawahan Imam Qurtubi mun urang istiqomah jiga kitu luar biasa maka usahakeun pereketkeun cek bahasa kolot mah cingka petik hasilna kaala buahna mun cek bahasa kitab mah kapetik hasilna kaala buahna teh asrorna sing beunang rahasiahna sing beunang ngaran-ngaran geus beunang mah tu rahasiahna babari atuh geus aya rahasiahna mah ngan moal hasil la tahsulu hadhil fawaid illa bil istiqamah moal hasil eta faidah eta keagungan eta keutamaan kecuali melalui heula istiqamah komo mun geus aya nu bisa sapoe 1000 geus gagah eta lamun urang mampu maca sholawat nariyah sapoe sabaraha 1000 ieu kateranganna dina kitab Hazinatul Asrar kita dipotokeun kitabna meh teu ridu ya dawahan katerangan mawaman dawama sahaja manu ngadawamkeun
alaiha kana sholawat nariyah kulai yaumin alfa marrah unggal peuting 1000 palahu malayasifuhul wasifun mimma la ainun ra'at wala udunun sami'at wala khatara fi qalbil bashar. Jalma nu ngadawamkeun unggal peuting 1000 ieu shalawat nariyah teh malayasifuhul wasifun moal aya nu mampu jalma nyipatan hebatna eta jalma. Geus we eueuh goreng hebat teh sagala rupana teh rezekina, usahana, kalira alus we kitu. Jadi sehingga jelema teh bakal moal mampu mujina kitu. Nyipatan hebatna eta jelema tatkala ieu jalma geus dawam dina sabaraha? 1000. Sehingga bakal dipaparinan ku Allah mimma la ainun ra'at perkara nu can pernah katingali ku panon ku urang, can pernah kadengi ku cepil urang, can pernah kakarategeun ku hati urang, bakal boga sifat seperti kitu, sifat nu eueuh dibatur. Bakal aya karomah, bakal aya kamuliaan kitu tah tatkala ieu jalma istiqamah dina sabaraha? 1000. Aya nu geus dawam 1000 unggal peuting itu paling ge Allahumma sholli sholatan kamilatan alfa marrah kali itu teh 1000 kali kita teh cukup gitu. Jika maca astagfirullahal azim alfa marrah istighfar 1000 kali alfa marrah teh 1000 kali atuh bari sakali istighfarna itu mah kan ditungtungannya ku alfa marrah jadi 1000 kali. Tak ada dakhol ki sebilangan makhluk teh kitu nya ridha nafsi gitu. Usahakeun ieu ku urang sadaya. Ternyata dulur-dulur rahasia segala rupa wirid, rahasia segala rupa bisa lah bisirek neangan doa kamana amalan kamana tanpa dibarengan sholawat moal dikabul eta doa, moal diijabah eta doa. Sabab segala rupa kuncina aya dinu sholawat. Tadina kitab Nurul Absar halaman itu kitab lain bab salawat ima kitab bi manaqib ali baitin nabil muhtar kitab manaqib dongeng para sahabat ternyata para sahabat pengamal daripada sholawat sakeun kasadayana sing bisa istiqamah sing bisa dawa minimal geus salat 11 ulah pegat unggal tos subuh tamah sabaraha 41 peuting 100. Berarti lamun dijumlahkeun sabaraha? 11 kali 5 55. Tambah weh anu subuh 40 hiji 80 genep tambah nu 100 peuting. Sabaraha? 180 genep. Lamun hayang ka 313 sabaraha deui? Nya sabaraha? 313 we cokot 100 tilu 200-an deui. 118 ditah jejegkeun supaya sapoe sapeuting jeung jumlahan eta jadi 313. Unggal geus salat 11 tambah subuh 40 hiji tambah peuting 100 tah kurangna tina 313 sok dijegkeun supaya jadi sabaraha 313 berarti ngajejegkeunna teh engke kanyahoana teh asar pan mulai nanti iraha ti magrib mulaina kanyahoana teh asar jejegkeun tah nya itu 313 nya diusahakeun 313 bakal apa dinu kitab nama mun sakitu bakal apa kana rahasia perkara tah itu imang nguatan sata acan peringatan milad anu ka sabaraha katilu diusahakeun istiqomah ti ayeuna itu ya. Sing jadi cecekelan, sing jadi kokojo, sing jadi wiridan nu utama tinu sakabeh wiridan urang. Sing merasa butuh.
sing jieun senjata ku urang teh. Jieun jimat ku urang teh. Ieu sholawat. Artinya supaya mati, supaya dikabul di mana ngan moal mati lamun teu matuh, diusahakeun sing bisa matuh. Moga-moga sing bisa matuh ya dina amalan ieu. Amin ya rabbal alamin. Mangga urang kawitan. Itu acara nanti mana itu sohibul bet tinggal ini teh mana? Itu acara naon itu? Acara naon kenapa? Gitu emang ada. Acara naon, Mak? Ulang tahun, sahan ulang tahun? Oh gitu. Moga-moga barokah tina syukuran Allah nami sagala berikan nikmatan. Sebab syukur mah la azidan lakum. Salajengna ugi Lutfi saurna ulang tahun muka sabaraha kamari? Ka 10 tahun. Moga-moga sing janten marangkali anu saleh. Nyandak saekan janten ibu ramahna. Janten sababiyah gampir rezeki sepuhna. Dan moga-moga janten marangkali nu dibanggakeun ku Allah sareng Rasulnya. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Rabbil firli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbil firli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbil firli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma anta maqsudi wa ridhaka matlubi. A'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وذرياته الكرام. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين. ثم إلى حضرة خلفاء رسول الله صلى الله عليه وسلم خصوصا إلى حضرة ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم وإلى حضرة بقية الصحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم خصوصا سيدنا عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنهم شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين. ثم إلى حضرة جميع الأولياء والشهداء والصالحين والعلماء العاملين خصوصا سلطان الأولياء سيدنا شيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه وإلى حضرة جميع مؤلف الكتب وسارها ومصنفها خصوصا شيخ سيد محمد حق الناجري رضي الله عنهم شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين. ثم إلى حضرة الولي العارف شيخ أحمد راشد والولي العارف أبي العباس الحريشي وكل ولي وولية قدس الله أسرارهم شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي آمين. ثم إلى حضرة الشيخ إمام التاجي صاحب صلاة النارية رضي الله عنه وإلى حضرة جميع أهل سلسلة صلاة النارية خصوصا شيخ محمد الطونشي رضي الله عنه إلى حضرة الشيخ المقربي رضي الله عنه إلى حضرة الشيخ سيد جين الماكي رضي الله عنه وإلى حضرة سيد محمد السنوسي في جبل أبي القبيس رضي الله عنه إلى حضرة الشيخ الإمام القرطبي رضي الله عنه إلى حضرة سيد إمام الدينوري رضي الله عنه وإلى حضرة سيد ابن حجر الأسقلاني رضي الله عنه شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين ثم إلى حضرة جميع مشايخنا ومشايخ مشايخنا وإلى حضرة جميع من أجاجنا إلى منتهى رحمة الله عليهم شيء لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين. Hadiah suratul Fatihah musalakinna urang hadiah karuhun para wali-wali nu aya di Sumedang. Summa ila arwahi jami'il awliya illahi ta'ala fi Sumedang. Khususan ila hadratul yang Guru Haji Putih radhiyallahu anhu. Wa ila hadratul yang Tajim Alila radhiyallahu anhu. Wa ila hadratul yang Sunan Pada radhiyallahu anhu. Wa ila hadratul yang Kangjeng Peran Sabtu Kusuma Dinata radhiyallahu anhu. Wa ila hadratul yang Kangjeng Peran Besan Ulum radhiyallahu anhu. Wa ila hadratul yang Suntuan Awilwa radhiyallahu anhu. Wa ila hadratul yang Tumang Tiga Kalam radhiyallahu anhu. Wa ila hadratul yang Kangjeng Pangeran Rangga Gede radhiyallahu anhu. Wa ila hadratul Rahi yang Kangjeng Pangeran Korna radhiyallahu anhu. Wa ila hadratul yang Kangjeng Pangeran Sugih radhiyallahu anhu. Wa ila hadratul yang Kangjeng Pangeran Mekah radhiyallahu anhu. Al-Adadri yang jaga bahaya yang syangkata yang miramaya fi maqami karamin tinangkung radhiyallahu anhu wa al-adadri yang arsani radhiyallahu ta'ala anhu wa radhiyallahu ta'ala anhum syayulillahi lahumul Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين ثم إلى روح جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات khususan ila arwahi mengasukatan kalau kurang khususan ila arwahi sonila datur rahi syekhi kaya Muhammad Nabi Matas ila ruhati mahajah minta keselani wa ila ruhati nasbati akas ruhati mahajah ila ruhati punya dari kana subhanahu rahimati أن الله وإلى أرواح جميع أهل القبور بمقبرة ابن بطوط وإلى أرواح القبور بمقبرة بصدره أن الله يغفر ذنوبهم ويرحمهم وينور ويوسع قبورهم ويصاحبهم بعباده الصالحين شيء لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين اللهم حسن مرادنا امين وبلغ مقاصدنا واقض حاجاتنا من حوائج الدنيا والاخره وجنبنا من بلياتهما فتناتهما واستجب جميع دعائنا ودعاء من طلب منا خصوصا بحاجاتنا sebentar masa durang Allahumma bijana al khususan. Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Ya Allah, بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبحق التوراة والإنجيل والزبور الفرقان بالكرامة والبركة جميع من قد هدينا إليهم وبسر أسرار أم القرآن الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين. Doa surat al-Fatihah musalajengna moga-moga ieu teknis sing diberkahkan rezekina ku Allah Ta'ala, dipabarinan kesehatan, panjang yuswa barokah rezekina, uge naon rupani pamaksa dan anjeunna sing dijabah dikabul ku Allah Ta'ala. Para putrana menuju sakola, menuju masantren, moga-moga sing dihasilkan ilmu anu manfaat, ilmu anu barokah. Moga-moga rezekina karena biayanya digampilkan ku Allah Ta'ala, rezekina dibarokahkan ku Allah Ta'ala, dilancarkan rezekina ku Allah Ta'ala. Oke, Lutfi ulang tahun anu ka-10 moga-moga sing dipanjangkeun yuswa ku Allah Ta'ala, barokahkeun rezekina nyanak sae kana janten ibu damana. Moga-moga sakolana sing dijujurkeun, dicerdaskeun hasil ilmu anu manfaat. Sadayana para putra anjeunna moga-moga sing janten murang kali anu dibanggakeun ku Allah sareng Rasulna. Ya Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa bi sirri asrarikum al-Qur'an al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس
من الجنة والناس. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبسا. وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة. وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة. والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم. سلة من الأولين وقليل من الآخرين. على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين. يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين. لا يصدعون عنها ولا ينزفون. وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون. وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين. في سدر مخضود وطلح ممدود وظل ممدود وماء مسكوب. وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة. وفرش مرفوعة. إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا. لأصحاب اليمين سلة من الأولين وسلة من الآخرين. وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال. في سموم وحميم وذل من يحموم. لا بارد ولا كريم. إنهم كانوا قبل ذلك مترفين. وكانوا يصرون على الحنث العظيم. وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون. أوآباؤنا الأولون قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم. ثم إنكم أيها الضالون
تكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين نحن خلقناكم فلولا تصدقون أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكرون إنا لمغرمون بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتسلية جحيم إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بمحموب محموب للطف خفي بصعصع صعصع للنور والبهاء بسعسوب سعسوب للعيد الشامخ للعظمة والكبرياء والقدرة والسلطان اللهم إني أسألك بأسمائك المرفوعة التي أعطيتها ما شئت من أوليائك وألهمتها من أردت من أصفيائك وخصصت بها من أحببت من أحبابك أن تعطيني رزقا من عندك تغني به فقري
وتقطع به علائق الشيطان من صدري إنك أنت الحنان المنان الوهاب الرزاق الفتاح الباسط الجواد الكافي الغني المغني الكريم المعطي اللطيف البر الرحيم الواشع الشكور الرب الغفور ذو الفضل والنعم والجود والكرم اللهم إني أسألك بحقك وحق نبيك ورسولك أن تمدني من جودك وكرامك وفضلك وإحسانك ولطفك وامتنانك يا صادق وعديا معطيا بلا حد لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم يسر لي رزقا حلالا طيبا وأجب دعوتي بحق صورة واقعة وبحق اسمك العظيم الأعظم وبحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه الطيبين الطاهرين وبحق فرج مخمة فتاج قادر جابر معطي خير الراجقين مغني البائس الفقير تواب لا يؤاخذه بالجرائم اللهم يسر لي رزقا حلالا من عندك وعجل لي به يا ذا الجلال والإكرام يا كافي يا كفيل ارحمني برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأنصاره وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين. بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على